Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa addala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bitasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah fi uluwihi wa izzatihi wa asyhadu anna wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan li jami'i khalqihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min dhulmatil kufri wa qubhihi amma ba'da. Ya ayyuhal hadirun ittaqullah aqbilu dinnal islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufran. Al-mukarramun para alim ulama warasatul anbiya, guru-guru urang sadayana anuku pribados dipihormat, para sesepuh pondok pesantren, sesepuh majlis taklim, sesepuh madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, sesepuh masjid Zami, manggah dina ieu wengi urang sami-sami doakeun guru-guru urang sadayana sing dipaoskeun yuswana, diberkahkeun hartana, dikaruniai munang kalih anu saleh tur salehah. Keluarga besar Bapak Sohibul Hajat, wabil khusus pangarsa Bapak Ajang Amas sinareng Ibu Juju Nurzana, urang sami-sami doakeun muga-mugi anjeunna nuju maisah mencari harta halalna sing diberkahkeun, sing langkung-langkung sukses. Kalayan urang sami-sami doakeun murang kalihna anu dihitan sing dijantenkeun murang kalih anu saleh, murang kalih anu soleh anu sehat, murang kalih anu sabik hartosna sabik, murang kalih lengkung mulia tibatan ibu ramana, sehingga ia murang kalih berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi agama, nusa dan negara. Amin. Amin. Sebelum tausiah dimulai, diawali dengan permohonan maaf apabila nanti dalam menyampaikan tausiah ada kata-kata yang tidak berkenan, ayat catur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu teu merenah, dugikeun ka aya salah sawios jamaah anu raheut manah, ulah kirang-kirang ageng ngahapunten. Terus terang, Rukman ini adalah manusia biasa. Saya banyak kehilapan, saya banyak kealpaan, saya banyak kekurangan. Kita yakin kesempurnaan hanya milik Allah semata. Pangapunten ka ibu, ka bapak, saya awan jalmi mah kumaha basa. Salajengna anu ku pribados dipihormat pun lanceuk guru urang sadayana pangarsa ajengan Warman selaku sesepuh pondok pesantren Nurul Huda, urang sami-sami doakeun muga-mugi mantena sing dipaoskeun yuswana kumargi urang masih mempernyogikeun ilmu-ilmu. Nah, Bapak miwah Ibu, materi anu didugikeun dina ieu wengi patulah patali sinaran ieu sasih. Dalam 12 bulan, sabaraha bulan? 12 bulan. Ada 4 bulan yang disebut dengan syahrullah, yaitu bulannya Allah, di mana dina ieu 4 sasih sadayana amal dilipat gandakeun, berpahalanya sangat luar biasa. Mung kedah kauninga amalan-amalan naon anu kedah dilakukeun yang sesuai berdasarkan sunnah dan kaul ulama, da urang mah ahli sunnah wal jamaah. Urang bahas hiji-hiji tentang bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah, diawali dengan bulan. Ibu kupingkeun tes heula ye dina sasi-sasi teh kedah apal nami-namina teh ulah eleh ku incu jeung ku minantu. Hiji urang tes bulan Masehi, Januar, Feb, Maret, April, Mei, Jun,
Jul, A, Sep, Ok, No, De. Terima kasih, lancar. Ngawitan ya, ina sasi Hijriah diawali dengan bulan apa? Nah, perlu saya luruskan, populer di negara kita adalah bulan Muharram. Tetapi berdasarkan literatur atau silabus yang ada, sebaiknya diawali dengan alif lam, yaitu bulan Al-Muharram. Jadi hiji bulan Al-Muharram. Itu di bulan ini disebut dengan Syahrullah Al-Muharram. Tos Muharram nan tadi teh ibu teh? Tos Safar? Sanes mulud Rabiul Awal. Nah pentingna ka madrasah tadi dia. Rabiul San, Jumadil, Jumadisan, terus Jumadisani naon? Rajab. Nah, Rajab juga harus ditambah, bukan hanya sekedar Rajab, tetapi Rajab Mubarak. Tos Rajab Mubaraknya eta naon? Tos Rajab naon? Sanes ruwah Sya'ban. Romad, tos Syawal, Zulqidah, Habib, Zulqidah, Mata pentingna pengajian teh di dia Pak Kadesnya hapunten, dari yang tidak tahu jadi tahu, dari yang lupa jadi ingat, yang tidak paham jadi sungguh luar biasa manfaat padilah keutamaan mencari ilmu. Betul? Nah, diawali dengan bulan Zulhijjah dulu, ya kan? Zulqidah populer di kita kan Zulqa'dah, Zulqidah, Zulhijjah, Al-Muharram. Apabila tiba bulan Zulhijjah, mohon maaf nih Ibu, amalan-amalan yang harus kita lakukan, pertama melaksanakan ibadah hajinya, pangersajengan gitu pan. Tuh, ibadah haji itu beda dengan ibadah yang lain. Naon cenah bentena urang bahas hiji-hiji we ya, masal sewe sanajan bari tiris oge. Hiji ibadah haji beda sareng ibadah anu sanesna. Dupi di dia saum tiasa teh di lemur ieu. Tiasa. Dupi salat di dia tiasa. Dupi ngalaksanakeun ibadah haji kayak badan harus jujur, masa saya harus pakai huruf qasam? Wallahi billahi tallahi, wukuf hanya di Arafah. Beres? Dan tiasa wukuf di dia. Cicing yang ngarariung di lapang. Wukuf hanya di mana? Arafah. Di Arafah. Nya bangsa ajengan kelebihan ibadah haji teh. Cubi toab. Toab kan hanya sah dalam Masjidil Haram. Bisi isuk tadi masjid anu muih tah cenah keur toab. Oh sanes eta mah stres bateuy. Tuh, kelebihan ibadah haji teh. Sai pangasapun guru pun lanceuk hanya sakan dari Bukit Sopat dan coba aina sai guda gidi kaleuweung kawetan ka kulon ka pasir. Eta mah ngalah suluh. Tuh matak nage ieu abdi manya kasadayana pangarsa ajengan hapunten Pak Kades, apabila kita punya rizki, tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama. Apalagi pergi haji, estimasi, waiting list, perakiraan masa tunggunya lama loh kalau haji reguler. Betul tidak? Anda ingin tahu untuk Kabupaten Cianjur, estimasi, waiting list, perakiraan masa tunggunya pangarsa ajengan 16 tahun. Ada yang 18 tahun kabupaten lain, ada yang 20. Cing atuh urang teh boga milik boga rezeki teh tah atunya cekolot baheula mah atuh nyirian-nyirian heula porsina, kuotana, baheula mah nyebut teh kuota kuantum naon teh? Baheula mah nyebut teh geus boga cenah nomor porsi lah ayeuna mah 25 juta ya satu orang. Bisa kah? Bisa. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Masa sih ada orang pemulung bisa pergi haji? Wallahi billahi tallahi, suaminya muazin, pedagang jamu gendong keliling ke kampung-kampung bisa pergi haji. Kenapa tahu? Kebetulan saya kan karyawan Kementerian Agama Kabupaten Cianjur di seksi penyelenggara haji dan umroh. Di sana kan ada tata jamaah pekerjaan, ada yang ibu rumah tangga, ada yang PNS, ada ASN. Subhanallah ya karim. Aya oge anu sok ngider kalemur ngangkleng dagang multiprofesi, aya nu tani, aya nu dagang, aya padama. Pemulung bisa pergi haji,
Ditanya, diwawancarai, nah cing teh meuni tiasa ngalaksanakeun ibadah haji, abdi masa dinten teh nabung cenah 30.000. Lamun ayeuna saminggu ya hei 30.000 sapoe. Lamun 10 hari 300. Lamun sabulan 3 kali 3 900. Kalau 10 tahun 9 juta, betul tidak? Ini kan realita nyata, tidak direkayasa. Nabung ibu bapak sehari 30.000 nabung. Berarti kalau 1 bulan 900, betul tidak? Kalau 10 bulan 9 juta. Lamun manehna kukumpul 10 tahun tina hasil usahana berarti 90 juta. Berarti dia sudah bisa pergi haji berdua bersama istri tercinta hasil nabungna. Ulah dugikeun ka pola hidup teh konsumtif, tidak produktif. Ieu mah ka Mekah acan pagawean teh ngan ngus. Coba sok lain naik curung caram kana resepan da sagala rupa ge ajengan da aya aturan, lain ku nafsu kudu ku ilmu. Sakali nguseup coba sabaraha inoy, tongkol, krohto, no kokonengna, make esen, can jejer nu urilna mahal, dan butut apa jejer we hayo. Si eta mah sakali nguseup 100.000, lamun saminggu 2 kali 200, lamun sabulan 2 kali 4 800. Lamun 10 bulan 8 juta. Kalau 10 tahun berarti dikumpulkan 80 juta. Artinya dia sudah bisa pergi haji dong dalam waktu tertentu kalau di planning, di manajemen. Coba atuh ya ngelola harta teh kudu sesuai dengan syariat agama. Nasorkeun harta teh di jalan Allah, bukan jalan yang tidak diridhoi oleh Allah. Orang pedagang jamu bisa pergi haji, pemulung bisa pergi haji, tukang bangunan bisa pergi haji. Ngapai usaha beak jadi pakai udut sama sok sabaraha rokok kamduhan ana malum Arab suaya kamduhan. Berapa itu rokok coba pakades? 20.000. lamun sabulan 2 kali 3 600. Lamun 10 bulan 6 juta, 10 tahun 60 juta, berarti dia sudah bisa umroh dong. 30 juta itu mohon maaf hotelnya bisa bintang 4, bisa bintang 3 kan? Sudah bisa umroh acan udut. Bukan salah kita kesal dah. Tenguseup udut. Dicarap ku pamajikan molotot. Kata mohon maaf, lain curung caran karena karesepan, tolong dong ada aturan, betul tidak? Bu, ilmu ditanya 1 kali, betul? Umur ditanya 1 kali, betul? Harta kan ditanya 2 kali, dari mana kau dapatkan, kemana kau belanjakan. Ari urang tos ngalaksanakeun ibadah haji, ari urang tos ngalaksanakeun ibadah umroh, ya alhamdulillah. Ya mah ih nya eta keur ngadengekeun ngaji mah ungek. Beres we nya kitu deui we. Istrinya juga begitu, kalau ada untung mohon maaf nabung, betul tidak Bu? Meuli emas atuh kan emas mah gampil kan aya kapriogian teh nya pangersa teh kedah ditatawiskeun nya. Acenah ajengan geuningan sakapeung masuk dipotong ya wajar lah, dipotong mah da kungsi gining pan pamajikan anak. 2 bulan 3 bulan 4 bulan mah viral pan di madrasah oke. Nah saya sama lain ngaji atuh ngadengikeun ngangge lain ngomongkeun geulang. Mohon maaf Ibu, itu yang merekam mohon maaf sekali saya untuk tidak direkam, yang penting mah diamalkan. Ibu sekali lagi tata kelola harta harus sesuai dengan syariat agama, ulah ku nafsu tapi kudu ku tak itu pan aturan teh di bulan Zulhijjah itu berhaji ya kan, umroh, menyembelih hewan kurban, leres teu pan ajengan aturanana. Tanggal 10 kan disebut nahrun ya, 11, 12, 13 kan hari tasrik, betul tidak? Di mana orang lain sedang melaksanakan mabit itu malam bina iman dan takwa, ada yang napar awal, ada yang napar sani. Cing atuh orang mah di dia menyembelih hewan kurban, atuh da Allah maha tahu. Sanes teu hoyong atuh ajengan abdi teh ngalaksanakeun ibadah haji, sanes teu hoyong abdi teh ngalaksanakeun ibadah umroh, tapi aku mah apa atuh dah. Ulah putus asa atuh. Ada kan ya amalan yang selanjutnya laras dina kitab kan kitunya pangersa.
Sopan dina kitab durah dina riyad gitu. Tidak berhaji ya umroh, belum berumroh atau berkurban. Sebelum sampai darahnya ke tanah, Allah lebih cepat menerima pahalanya kalau landasannya lillah, karena Allah. Tuh ada orang yang bisa berkurban sapi penghasilan pas-pasan, ada orang yang berkurban mohon maaf dengan unta, ada yang berkurban dengan kambing atau domba. Tuh nya gitu boga ngerti karena ilmu agama. Ieu mah boga duit teh salaki euceum mah meulian manuk. Dengeun sadengeun euceum teh. Lah nek surung carang kana karesepan. Ari manuk kabeuli ari domah henteu coba. Besok aya teh teh ce. Tata teh minantu ece. Coba urang mah pan mohon maaf ajengannya amalan-amalan sunnah yang harus kita lakukan kan. Kalau memang tidak mampu berhaji, tidak mampu berkurban, ya kan tidak mampu berhaji, tidak mampu berumroh kan kurban, betul tidak? Kalau tidak mampu ya saum sunat pandina kitab nage gitu teteh minimal 3 kaping hiji atau digikeun kaping 8 saya utamina. Anda baca dalam berbagai literatur hadisnya sudah jelas. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah Arafah, Anda ingin tahu Arafah? Kalau tanggal 8 disebut apa? Tarwiyah. Tanggal 9 disebut Arafah. Kenapa? Karena pada tanggal itu orang yang sedang melaksanakan ibadah haji wukufkan di Arafah. Tuh, batur wukuf di Arafah. Atau di dia orang mah saum sunat atau tanggal 8 tanggal 8. Sahajalmi anu ngalaksanakeun saum sunat pada tanggal 9 yang disebut dengan hari Arafah, Allah akan mengampuni dosa kita yang 1 tahun ke belakang dan 1 tahun ke depan. Tos jelas pandina kitabna oke. Ieu mah coba umroh henteu, ka Mekah henteu, kurban henteu, puasa si eta mah da tanggal 8 teh aduh mah batur tanggal 8 saum teh si eta mah asam lambung mah cek istri nanti bapak teh puasa teu ngarti lambung mah. Masya Allah, orang lain melaksanakan saum sunat, Masya Allah ya Karim, dilipat gandakan kan pahala dan amal kita, subhanallah ya Karim. Iya mah tanggal 8 lambung mah tanggal 8 kan saum sunnah Arafah leres teu pangarsanya pahalana kan agung pisan sanes kanten dina hadisna oge. Salaki euceum mah vertigo riut kitu tanggal 8 aduh kasarariut batur puasa sunat uduh di sia jeung ngopi kaerat aja lemah saya mah tanggal 8 lambung tanggal 8 vertigo rariut pan tanggal 10 teh lebarannya ajengan ustadnya Nahrun kan hari menyembelih ongko tanggal 8 lambung tanggal 8 naon vertigo tanggal 10 hulu doma dikecerok cek minantuna teh jang ongkoh mah terus damang cenah lain seri sa eling ya tukang son nah kitu wae hirup teh tanggal 8 lambung 8 vertigo ya tolonglah persiapkan amal sebelum ajal. Laras teh yang namanya mati kan rahasia ilahi. Hari ini kan kita duduk di atas bumi, besok lusa mungkin kita ditelan oleh bumi, betul? Ya kalau sudah meninggalkan amal, melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang nu hade, nu goreng bakal menang nu goreng. Gumantung kana laku lampa. Ibu akan berpergian, apalagi dengan waktu yang lama, dipersiapkan secara matang, acukna, sabuna, sinyangna, mukena, bekalna. Persiapannya begitu matang. Tolong dong, meninggal itu Masya Allah ya Karim lama. Kita di alam kubur, di alam barzah, lanjut dibangkitkan dari kubur, alam mahsyar dan lain sebagainya. Rugi kalau tidak punya amal, betul tidak? Kan dilanjutkan kan kalau memang selanjutnya zikrullah, banyak berzikir kepada Allah, baca tasbih, tahmid, tahlil, agungkan asma Allah, pahalanya dilipat gandakan. Ima waktu na ngaji ge nyata atuh kuduna mah disimak secara khidmat, karena kan yang dibacakan kalam-kalam Allah, betul tidak? Ya mah ngome-ngome WA we salaki maneh mah keur ngaji kori mukaan WA we hayo
So sakapung manda. Bu, Ibu, tidak ada kata terlambat untuk bertobat. Dan yang namanya tobat tidak boleh dinanti-nanti, karena yang namanya mati rahasia ilahi. Bersegera dong dalam rangka menggapai ridho ilahi. Sok ayeuna tah nabung tah isukan teta 25 juta. Langsung store. Berniaga yang tidak akan rugi satu, Pak. Berniaga dengan Allah, betul tidak? Tos setor makan alhamdulillah, tos gaduh nomor porsi mah. Ikhtiar deui mencari deui rezeki, karunia Allah sangat luas. Kayak indah lah pada waktunya, tos kapanggil tuh. Ya kalau tidak dimulai sekarang kapan lagi ya tuh? Ayo we, golangkun. Mun duit 50 teh jadi anu, jadi sanu. Munggu jami, munggu Allah macan tangtu. Bener lain bohong. Lamun duit ke ibadah haji ulah sok diganggu buat ke itu ke ieu, sok tara jadi lain bohong teh ajengan. Gulangkeun kamu kan teu modal beak. Fokus. Nah, sekarang kan bulan Al-Muharram. Amalan apa yang harus kita lakukan? Anda baca dalam berbagai kitab, baik itu Kifayatul Akhyar Imam Taqiyuddin Abi Bakr bin Muhammad menjelaskan, baik di dalam kitab Durrah, di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Yang pertama kan saum sunatnya pangarsa ajengan. Tanggal sabaraha saya mau tanya? Tanggal berapa saum sunatnya kalau di bulan Al-Muharram? Itu tanggal 10 populer. Tapi kalau mohon maaf dalam kajian yang lain ditambah dengan tanggal 9 disebut dengan Tasu'a. Tis'a ay bil makna 9. Asyara, tanggal 10 Asyura, salapan saum, tanggal 10 saum. Malah dalam pendapat yang lain tanggal 11 saum. Kenapa? Untuk membedakan kita dengan umat-umat terdahulu. Ya, pangsajengan gitu, pandina kitabna oke. Lambung deui, maneh mah lambung, sama lambung. Ayo we lambung. Lambung kopi ti isuk tapadi. Tuh jeung termosna. Lambung, tangan 8 teh kita salapan teh lambung. Tangan 10 mah. Ayeuna teh kaping samara pun guru pun lancet pangarsa ajengan. Hitung 3 ya kalau tidak salah. Itu kan tak siap-siap ya 9, 10, 11 saum sun. Lanjutkan, mohon maaf, aljud memperbanyak sedekah, baca dina kitab dage. Salaful soleh mohon maaf memberikan resiko dapur kepada istrinya di bulan Al-Muharram dilipat gandakan. Dengikeun salalaki lipat gandakan resiko dapur ka pamajikan. Ieu aya pun guru bisi kuring majarkeun ngaos kuring direkayasa aya coretna. Kenapa? Karena memang di bulan ini pahalanya dilipat gandakan. Lebih aku udud di sini. Pasakna. Ya, pakai nguseup. Inoy tongkol krokto balik nguseup lapar daang eupan. Bu, jadi resiko dapurnya dilipat gan. Subhanallah ya karim. Zikrullah, banyak berzikir kepada Allah. Aljud, memperbanyak sedekah. Tak gitu. Ulah ku nafsu. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satulah, berniaga dengan Allah. Oh iya Pak, itu Pak Kepala Desa, terima kasih ya atas kedatangannya. Terus tadi mohon maaf ibu-ibu tim qasidah atau marawis dari Majelis Ta'lim Al-Azhar ya. Ibu terima kasih ya atas penampilannya. Saya doakan semoga ibu sehat semuanya, amin. Saya tadi sangat menyentuh itu lagu tentang keramat ya. Subhanallah ya karim. Ridona Allah teh tergantung ridona inung bapa, geuning mungkarna Allah ge tergantung mungkarna inung. Itu kan singar melalui syair ajengan teres teh. Ambil ibrah, ambil hikmah, ambil pembelajaran. Ya Kang, urang bahas tentang sedekah. Upami sedekah sareng zakat benten. Ini jelas. Zakat itu kan apabila nisab dan haul. Zakat itu apabila nisab dan
haun. Aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimu kan fil amar fil madinya aqama, atu juga fil amar fil madinya ata. Nah kalau sedekah Anda baca di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, tidak boleh dibaca surat karena taknya adalah tak marbutah dalam musabaqah qiraatil kutub, dalam musabaqah tilawatil Quran. Apabila dibaca surat jali yang benar adalah surah. Bu upami zakat mah kan tos jelasnya pangarsa amilin, mu'allaf, ibnu sabil, fisabilillah, leres teu? Nah, sedekah hapunten Kang kuningakeun ya. Apabila kita dilebihkan rizki oleh Allah, siapa yang harus dibahagiakan? Saha anu kedah diupama, saha kedah anu diutamakeun, di mana orang teh boga milik boga rizki tina tatanen, tina dagang, tina dame, da urang teh multiprofesi. Marilah kita saling menghar, tidak boleh saling mencaci, betul? Menghormat, tidak boleh mencaci. Marilah berlomba-lomba dalam kebaikan. Beres teu? Bu, apabila kita ada rizki palil walidaini, yang paling utama dibahagiakan itu adalah orang tua. Punten ya Kang, boga milik boga rizki kolot anu kedah diutamakan tesepuh. Kalau zakat mah sudah jelas kan, sanesna tah asnafna ayo urang boga milik boga rizki teh kolot heula anu kudu diutamakeun teh. Da urang bisa dagang, urang tani jadi damal teh yeuh hampura jasa inung jeung bapa teh. Da anu sukses mah lain ujang, nu sukses mah lain teteh, tapi inung urang jeung bapa urang. Sanajan inung ibu rumah tangga, bapak tukang tani, anak loba teu pernah mengeluh. Aya nu jadi anu, suksesnya Rukman. Suksesna abdi tingali anak, tingali turunan abdi. Kalau anak saya Sabik lebih mulia daripada saya, berarti sukses. Nah yeuna teh Rukman teh yeun nu sukses teh lain kuring ajengan, nu sukses mah inung abdi, bapak abdi geus mampu mencetak anak seperti ini. Mata keboga milik boga rizki teh ya kasepuh utamikeun kitu. Terharu. Filang bara atuh inung teh memeh maot teh ayeuna teh atuh umroh heula tah. Benar pan tadi kayak dengan ridona Allah tergantung ridona inung bapak, mungkarna Allah tergantung mungkarna inung bapak. Kama qala Imam Abu Hasan Al-Mawardi saal si dunya ngadoakeun sae da moal dikabul ku Allah lamun inung bapak ngadoakeun goreng. Taina saal si dunya ngadoakeun goreng da moal dikabul ku Allah lamun inung bapak ngadoakeun alus. Tah inung jang nangkeun mengpeung aya geus maot mati bangkrut cerak Cipanon. Bilang bara tuh cara batur, pan gitu penjelasan oge mah teh tos sepuh, bapak teh parantos teu aya. Tapi aya nu langkung utama di mate langkung ti emas, langkung ti berlian. Naon doa nama? Da abdi mah yakin alit-alit ge kantos nguping dina tausiah. Ada beberapa doa yang dikabul oleh Allah, di antaranya adalah doa orang yang teraniaya, doa orang yang sedang dalam perjalanan. Adapun yang ketiga adalah doa kedua orang tua. Doakeun mak. Abdi teh nuju dagang, abdi teh nuju tani. Nawaitu nage mah abdi mah dagang teh lain keur anak, lain keur pamajikan. Tapi hayang ngamengkahkeun anu jadi inung celak teh Cipanon antara surga dan neraka. Lamun ridho tah inung teh ceurik kusabab bakti daripada anak yang soleh. Wakul kaulang karima, berkata yang sopan. Wakul doa, selalu mendoakan orang tua ada atau telah tiada. Wahbidlahuma, anak yang baik selalu menjaga kehormatan. Ridho boro-boro masalah haliah dunia, surga kita terbuka bagi ibunya yang disenangi oleh anak. Tah kunci keberkahan teh eta inung atuh kamekahkeun mangpang mengpeng umroh tak ayeuna kedeung insyaallah pamitos aya pengumuman secara resmi dibuka mak di Raudoh doakeun mak berziarah ke syuhada Uhud mak salat sunat mah di Masjid Kuba. Barang siapa yang melaksanakan salat sunnah di Masjid Kuba lillah karena Allah 2 rakaat seperti melaksanakan ibadah umroh secara sempurna tanpa berkurang sedikit pun. Sok mah heula ti payun gitu. Bapak beunghar inung beunghar mah anak mah jadi raja. Sok tinggali bapana beunghar inungna beunghar.
tingali nyunatan sabaraha poe ieu hajat. Bapak nama baheulaan apa payon. Bilik teu kudu kieu bapak nama. Sok bapak beunghar inung beunghar mah anak mah jadi raja rumah sakit geuning rumah sakit pang mahalna. VIP kelas nu pang mewahna. Bapak nawe balangsak inung mah miskin anak beunghar udah dasar agama. Inung bapak teh sok jadi babu ayeuna mah. Ngal isuk inung teh nganterkeun incu ka TK. Aslina. Ayeuna teh ninina jeung incuna teh sakelas di pangkut. Manya paud wisa. Boga laladangan ngajual lauk sangkal ge bea ku incu dipake meuli lauk cupang. Ting cupang banera, ting cupang aduk. Lain heuri saeling. Ngapunten pangarsa ajengan. Abdi mah tos sanduk-sanduk ti payun Pak Kades bilih aya cariosan anu teu berkenan, tolong dibukakan kan pintu maaf da saya awan panjalmi mah ku basa. Di mana orang gaduh milik rezeki teh orang tua anu kedah diupamakeun. Ih, jalmi-jalmi anu ngagaduhan akhlak mulia mah teu wantun kulem ajengan upami teu acan ibu ramana kulem. Teu wantun tuang upami ibu bapana teu acan tuang, sungguh luar biasa. Tah eta kayang abdi mah. Da moal benu, moal benu. Istri oge aya niatna ikhlas lillah karena Allah mah. Aya milik mah ayeuna mama tahun hareup atuh mertua. Pan kitu nu dimaksud palil walidaini teh orang tua dan mertua kitu teh. Kudu nyaah kami toha teh. Kudu satu misi, satu visi antara istri teh saling menghormati dan saling menghargai. Pasok aya nu sabeulahna nyaahna teh ka dulurna we dulurna geuleuh da kanu kitu teh hajat ge ai dulurna mah dirantangan make bolu make jauh guramena anturkeun mumpung anak keneh ai kaduro salakina kerewedan ulah seuri euceuna Allah mah Maha mengetahui. Heuda sok aya teteh. Lihai setan nama teuing teh nu sabeulahna kolotna ngendong martabak telur, ayam pop, rendang. Mitoha ngendong dadar enog. Dadar enog. Matak mitoha nama tarang ngendong ngajengan da sok sieun kolesterol. Besok aya nu kitu nya anehnya. Besok aya wae teh nu rada lihai teh. Wih di Mekah ge ai dulur nama aduh oleh lagi original asli Saudi. Abaya. Sorban ge made in India wall original asli. Coba ai dulurna sabeulahna we diberena teh totoongan. Kacang 2 korma 4. Sok teresep da urang keun bae mereka dengieun. Heuda aya teteh aya bumi nate aya pantoan pokoknya. Sakali ini bade naukidan upami urang gaduh milik gaduh rezeki teh saha nu utami teh orang kudu diprogram dagang teh tani teh kudu diprogram. Tahun ini siapa yang dipergikan haji gitu, oh mertuanya mangga. Tahun ini siapa yang diberangkatkan umroh, oh orang tua silakan. Jadi orang teh gaduh target planning, jadi artos teh teu kaditu kadieu. Sareng ibu-ibu nage punten pola hidupnya jangan konsumtif ya, produktif. Boga milik boga di teh meuli emas meh gampang aya pangemeruh. Betul? Pami aka peryogian gampil kan? Ieu mah wawadahan salamari sama wawadahan. Ayo wawadahan salamari wawadahan. Pangabutuh mah hese saya teh dijualna hese kitu teh. Wawadahan salamari wawadahan. Tuna aya pangabutuh hese. Eta sing kacariwis dah heuh teh. Biasa-biasa we atuh. Ya Pak Kades kan biar nggak konsumtif kan, kita kan harus produktif, paham tidak? Ibu gaduh milik gaduh rezeki teh orang tua, orang tua
kudu kitu atuh. Sabulan balik di mana teh tah ti puseur da ieu teh ieu keur mama tah ieu anterkeun nya ka ibu abdi ka rama abdi mah bade jajab ka orang tua didinya dari saling menghormati enak rumah tangga teh. Awas ulah sok empat kempit tah teu bukbrak teu boga duit teu boga na kopeas mah cepek. Jangan usep kurang nyapa. Bah kahartos ngawas teh bah teraskeun pami urang gaduh milik gaduh rezeki wal aqrabina ai sedekah mah memeh ka batur teh kadulur pan kitu dina penjelasanna ge laras teh tuh da teu kabeh dulu dagang teu kabeh dulu tani teu kabeh dulu boga mobil teu sadayana dulu cager teu sadayana gaduh bumi titip rezeki Allah teh ka urang tak bagikeun apalagi di tengah pandemi berbagi teh luar biasa ulah gara-gara covid jadi kopet ya. Ieu mah boro-boro batur kuring nya dasarua pangesajengan sami abdi pun bapak teh guru SD ibu teh ibu rumah tangga teu sadayana janten padamel teu sadayana jadi penceramah teu sadayana jadi pendakwah teu da bagi saya mah pergi wajib haji itu wajibnya 1 kali kan wajibnya pergi haji teh boga milik boga rezeki mah dulur we da kumaha atuh da teu beunghar kabeh dulur teh muka hiji perempuan di Jakarta lanceuk teh muka 2 awewe di Bogor muka 3 awewe di Cianjur muka 4 awewe deui di Cipanas muka 5 tak ieu abdi si ganteng kalem muka 7 awewe deui muka 8 awewe Masya Allah ya Karim dateng ngirangan berniaga yang tidak akan rugi hanya satu berniaga dengan Allah. Lamun ayah dulur pangabutuh teh nyaman, kudu nyaman. Alhamdulillah orang masih biasa ngabantos. Apabila kita meringankan beban orang lain, Allah akan meringankan beban kita. Apabila kita menutupi aib orang lain, Allah akan menutupi aib kita. Apabila kita membantu saudara, Allah akan membantu kita. Sing yakin janji Allah sareng Rasul Muhammad sulaya. Taina teh loba jelema nu teu kuat, enak teh teu ngartos. Berbagi itu bukan untuk orang lain aja kan salarosna mah teteh barang bere ka batu teh keur dirina sorangan keneh teteh itu ya dulur teu kabeh beunghar teu dulur teh kitu teu kabeh dulur boga mobil mun aya pangabutuh rek ka rumah sakit rek nganterkeun ka kobong rek nganterkeun budak ka sakola sok pake peperihun teu mere bekalna atuh mobil-mobilna tah jeung bensinna aya nu bageur mah nu bakhil mah nya mobil teuing ka mana kuncina ya teh leungit kuncina teh sia ngadadak monyong kunci leungit tadi anyar dipake bakhil sia mah tersep kan kitu bensinan geuning nya omna narutup tersep kan korek kitu teh henteu urangna dulur aya pangabutuh teh bisinya heuh dangaranna ge aya pangabutuh ngeclok atuh sakedeung mah Allah tekaup jujualan kadario kan bae atuh sia teh ampun sia teh nyaman keun kadario oge atuh lang pirang urang mah sok resep kitu teh ieu mah tekaup jujualan ulah sok kitu ulah sok kitu wal aqrabina kadulur barang bere teh da genah tuh ajengan inna aibil manah harfu taukid inna rahmatallahi tanzilu ada qaumin fihim qati'ur rahmi masumping rahmah magfirah keberkahan keur jalma anu parasea tah darengikeun aya dilanceuk parasea parebut warisan lain bohong bana mah teu abadi duduluran urut mah sangadenge aya beja tah ieu teh urut lanceuk ulah alim abdi mah urang mah kajen teu boga geuning ruang riungnya sak sisik buta bantu nyieun samel naheur cai itu tadi di hau genah harariung rasap urang mah lain bohong da dulu teh rupa-rupa aninya aya nu barang bere geuningan jeung prak gawena anu tara barang bere jeung ngomongna we
komen saya nama lada teuing amis teuing hasem teuing waktuna balik panglobana parah bawah parupa aing boga dulu merasa rada cocok ngaji teh Bu. Jadi apabila kita dilebihkan rizki, yang pertama orang tua, yang kedua mertua, yang ketiga saudara, wal yatama, anak yatim. Di pekan Muharram ini kan ada santunan anak yatim. Jangan kau hardik, jangan kau ambil, hei harta anak yatim yang tidak sesuai dengan haknya. Itu aturan oge. Bu, ibu, orang miskin, ibnu sabil, fisabilillah, kudu aya target ya usaha mah. Jangan abdi mah tahun ieu teh hoyong ngadamal madrasah diniyah di Lemur kitu. Ulangan saukur hayu di gunuk-gunuk saldo. Bukan hanya itu, kudu urang boga pepelakan. Di mana urang mau teh ya pangarsa kasepuhan ngedak dihapunten. Apabila kita meninggal, apabila kita sudah berbaring di alam barzah, ada beberapa amalan yang tetap mengalir walaupun kita telah mati, walaupun kita telah tiada. Di antaranya doa anak yang soleh, ilmu yang bermanfaat, harta yang telah disedekahkan, membangun masjid, ngadamel jalan, menanam pohon, mewakafkan mushaf Al-Quran. Itu jelaskan hadisnya. Sok ibu aina mewakafkan mushaf Al-Quran, ibu pupus bapak meninggal satungtung eta mushaf Al-Quran diaos ku kepala santri, satu huruf 10 keberkahan. Tuh kudu aya target, kudu aya planning, aya rencana. Urang meuli sapinah, urang meuli patul muin, urang pasikeun ka santri eta ngocor ganyaran kana gadean. Mana mah kana gadean semua hayo gadean tuh kau aya nu ngagade tanyakun tuh di abdi aya nu rek ngagade kanong domba si arek mah. Coba rek ayeuna urang ngadaman madrasah diniyah takmiliyah awaliyah anu tabu dua teh pangarsa geuning. Madrasah diniyah kan ada sejarah kebudayaan Islam, ada BTQ kan baca tulis Quran, betul tidak? Tah, satungtung eta madrasah dianggo ngaos, majelis taklim dianggo ngaos, pesantren dianggo ngaos, urang pupus ngocor pangarsa teh ganjaranna teh luar biasa. Batur ku elmuna, batur ku tanagana, nu sanes ku doana, urang mah ku danana, atuh salokal ta eta, ieu nu bakal ngalir mah eta. Di planning atuh. Ulah dugikeun ka eleh aya pedagang asongan ngasong dina beus kadang-kadang di terminal. Nah wae itu niatna abdi mah hoyong ngadamel musala, hoyong ngadamel masjid, diberkahkan oleh Allah, usahanya luar biasa. Dugikeun ka aina jantan glosir luar biasa, ngawujud tuh masjidna. Tuh batur mah boga cita-cita. Teu urang ge atur tina eta teh ngadamel madrasah gitu. Melak tanggal tehnya bangsa ajengan ganyaranah luar biasa. Menanam itu ibadah, meruksak itu musibah. Buanglah sampah pada tempatnya. Ulah sok wiceun runtah kasusukan, sok ya darngikeun sia. Bro wes mah runtah teh kasusukan. Tuh nu di wetan banjir sakarunya. Buang sampah pada tempatnya. Ini edukasi saya kepada masyarakat. Ya kan? Hei, Bu. Kalau sehat, siapa yang bahagia? Kan ibu sendiri. Bersih itu sehat, kotor itu kan penyakit, betul? Nah makanya ibu hapunten sakali deui nya. Siapkan amal sebelum ajal. Masya Allah ya karim. Lemel naon atuh ieu melak tangkal. Selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang bejati bisa dipercaya. Baheula mah hareupeun imah teh kibeling jeung daun wera. Simbol teteh loba nu eling jeung loba nu era. Lah ras kapungkur mah manuk kisuk-kisuk teh cenetnet galejra bangsa piit teh rebeng jam salapan teh kupu-kupu bertebangan. Masya Allah ya karim indah. Ini mah eueuh kupu-kupu teh aya ge kupu-kupu malam. Baheula mah pangarsa dina kitab ngadamal sumur eta teh ageng pahalana. Satungtung eta sumur dianggo wudu, mencuci nya, dianggo bebersih dan lain sebagainya. Urang pupus manfaatna ageng teteh. Itu kolot baheula mah.
mata hareupeun imah sok aya kulah teh maksudna bisi teu gebogaeun kulah tatangga kukumah KWC sagala rupa hek mangpaatkeun ngocor teh ganyaranana. Ayeuna mah sumurna teh ku anakna teh diurug dijieun kontrakan ku maneh mah. Ayo kana dunya sagala rupa teh dunya we ayo. Sanajan loba ge sawah hektaran pelebah maot mah da makamna 2 meter. Ngadenge nu beunghar sawahna lega makamna 2 hektar. Eueuh. Laras teu ceuk? Cobaina salakina tah nu maot, sawahna hektaran. Beres teh idah, ari idah wanita yang meninggal suaminya kan 4 bulan 10 hari. Beres teh idah pamajikanna teh kawin deui. Kawin teh jeung tukang macul mah. Nyeri sia hate kabejaan nya. Nyeri lain bohong. Matak buru ti ayeuna wakafkeun sawareh keur pasantren, keur majelis taklim, keur dinia. Maot ge ngocor satungtung eta tanah dipake ibadah, bener teu? Arek dijual. Ongkop dia arek cenah. Ayeuna sakitu boga mobil mewah, numpang anyarna. Leuk segala rupa rarawaseun da anger we bawat mah pasaran. Sangadenge nu beunghar naik mobil mewah. Pasaran kabeh oge. Weuh sen-senan pasaran. Weuh reman. Weuh pasaran mah weuh reman. Cuk mah teh rem heula atuh bisa. Langsung OTW makam. Atuh boga mobil teh sing mangfaat. Pangasajengan bilih santri aya nu teu damang sok ketrokan abdi 24 jam dengan senang hati saya akan mengantarkan santri sampai dengan ke rumah sakit. Eta boga bana teh hade. Leungit kuncina ieu. Sok ayeuna rek nanya. Rek nanya ieu. Nu tadi sawahna lega salakina maot beres idah pamajikanna kawin deui. Taina ibu mobil mewah, hei ngabejaan maot dipake teh ku ibu. Berarti mobilnya kan oleh ahli waris. Oleh siapa? Anaknya. Oleh siapa? Suaminya. Kawin deui. Make mobil nu aceu. Kawin teh jeung babaturanana. Anu di grup WA. Pertemanan yang menyakitkan sia. Ngeri hate teu boga amal makomo Tok, siapkan amal sebelum ajal, betul? Boga emas, boga gengge, boga anting nu moal dipake moal. Maot mah ku salakina teh. Menang laladangan teh. Salakina teh kawin deui we salakina teh. Jeung babaturanana nu sok nyamper senam, nyeri hate. Nyamper ngadodoho sia. Bu, Ibu, Bu, itu tentang materi di bulan Al-Muharram, paham? Jadi lamun gaduh milik rezeki siapa? Orang tuh, mertu, saudara, anak yat, fakir mis, ibnu sabil, paham? Teruskan, terakhir, saya nggak bisa lama karena besok hari Senin saya juga harus bekerja. Untuk ibu-ibu dulu nih, satu aja ibu-ibu. Bu, wanita solehah khairun nisa iman idan nazarta ilaiha saraka. Wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapa yang memandang? Man itu rujuknya kepada suami. Ibu mesti paham, man rujuknya kepada suami. Aidang dan ibadah niat untuk suami, bukan untuk orang lain. Nya pansa ibadah teh dangdan teh. Kalau niatnya nawaitunya untuk suami, bukan untuk orang lain. Aya nama aya nu teu ngarti. Kalau ngarti imah si eta mah geulis siga bidadari. Ari nyanghareupan salaki siga kunti. Eta nu power teh urang. Ari geulis teh keur salaki ya. Ararame. Ai kalau ngarti imah geulis siga ratu. Nyanghareup salaki siga hantu. Ulah sok itu ya. Cantik untuk gitu atuh. Laki rabi lara bagja pahit peruhe rumah tangga teh geus lila servis satu suami tercinta. Poe kemis teh tah buru-buru karamas luluran make purbasari atuh sari bengkuang karnir. Dikat gigi make close up kesan pertama begitu menggoda. Aduh selanjutnya terserah suami Anda. Kena
Iya mah poe kemis teh hayeuh we mah wasisira kerep keprak ngalakuar ngeta teh tak salah kita tara balik teh da rek naon balik oge atuh sok nyalahkeun ka salaki da salaki ge moal ka mana-mana atuh ari di servis mah di mana rek sare teh spray teh sing rapi sumur dapur jeung kasur artina sumur teh WC ai dapur teh tempat masak ari kasur teh tempat tidur eta sing rapi biar suaminya nyaman ketika bekerjanya berdagangnya bertaninya istirahatnya cukup bisa melaksanakan sholat malam bisa membaca istighfar di penghujung malam bisa melaksanakan sholat subuh berjamaah awal waktu di masjid istirahatnya cukup spray teh ganti my love Kintakut, Emberland, Kingland, Laros, kena sare teh. Ieu mah urus sepanduk sare. Gusti nu aku. Ulah dijieun spray sawas teh. Sing rapi make baju teh hareupeun salaki teh biar dipandang oleh suami itu nyaman pakai baju yang rapi-rapi pakai minyak wangi non alkohol jadi genah salaki teh nyaman membau durukan ngap salaki teh da karbit salaki beger deui umak-amak buat baut bangkena bangkenu aku batur ulah ari kumaneh diantep servis salaki teh servis pakai tiung ngaca sekali-kali Elzata Zoya Robani Dinai aya Dinai iya 245 teh ini apalan jadi genah salaki teh betah balik ka lemur teh make Wardah aduh Wardah aya Wardah Mustika Ratu Garnir Olay pon aya teu pon nu berem 3 nu koneng 28 aduh jadi urang teh genahnya oi ieu mah nyata tuh wanita yang baik dipandang menyenangkan lanjut wa idza aqsamta 'alaiha baratka apabila diberi bersyukur eta wanita nu hade mah ih pangala gede pangala leutik mah relatif ibu mesti paham ziyadah artinya bertambah bukan harta wa ziyadatan fil ilmi ilmu nu kudu damahan harta mah bukan bertambah wa barokatan fil rizki harta mah barokah sedikit mencukupi lebih baik daripada banyak melalaikan lihat kisah Sa'nabah Khatib Al-Ansori keur miskin getol pan ibadah betul tapi ketika berlimpah harta Sa'nabah Al-Ansori hei teu ibadah indikator hartana teu barokah eta nu penting mah istri anu binangkit anu salehah mah dipasihan ku caroge teh disugun dina mun-munan alhamdulillah akang sakieu ge urang mah pirang-pirang dagang masih kene bertahan batur mah tingali boro-boro bawaeun ka lemur nutup tokona oge genah teh salaki balik tani salaki balik nyidar ka lemur batur dagang ieu hasil tatanen ieu hasil dagang alhamdulillah akang sanajan akang teu boga bati tapi Allah bakal ngahampura dosa akang nah mencari harta halal sangat disenangi oleh Allah dan Allah sangat senang kepada hambanya yang merasa lelah ketika mencari karunia Allah di sore hari gitu pan dina hadis nangge eta istri nu sae mah leuy mah buat baeud bangkena bangkanu ngebanding-banding ka salaki batur laki rabilara bagja pahit beuh rumah tangga jeung maneh eueuh kamajuan yang maju mangilu kana truk ngilu tuh dihareup maju olangan sok tersep gitu teh dah syukuri nikmati jalani apa yang ada yang kaya ada yang sederhana ada yang miskin kan itu tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah bagi yang berpikir sesuai dengan kehendak Allah. Ibu-ibu jangan takut miskin karena kita diciptakan oleh Allah yang maha kaya betul nggak emas intan berlian gunung surga neraka sadaya lagi diciptakan ku Allah anu maha beungan nu penting mah urang mah sempurnakan ikhtiar eta sok ngabanding-banding ka batur tersep teteh ieu mah buat baut bangkena bangkenu
batur mah tingali imah nage make parabola ari aing parasono. Batur mah imah nage minimalis ari ieu bilik kinis. Ibu mohon maaf nih, saya sampaikan tausiah saya. Bu, bahagia itu bukan di logam mulia, tetapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Tenangna rumah tangga mah lain di materi, Kang. Nih, adanya di hati. Kesempurnaan hidup itu bukan di baju, tetapi adanya di kolbu. Betul tidak? Punya harta kan bukan untuk sombong, punya harta mah untuk menolong. Rizki itu sudah tertakar, tidak mungkin rizki tertukar. Sok rariweuh teuing. Lu penting mah sempurnakan ikhtiar. Jadilah pedagang yang jujur, karena pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak mempergunakan sumpah palsu, tidak mengurangi timbangan, dan tidak menunda-nunda pembayaran. Ngekeun tah, ulah sok menunda-nunda pembayaran. Da memeh kesang nagaring teh kuduna mangsa dibayar pan kitu katerangan oge. Cek didinya 1.000, 2.000, 3.000, 1 juta tidak ada artinya. Tapi bagi karyawan Anda uang 100.000 itu ditunggu oleh keluarga. Nya sok ngabandingkeun jeung karyawan atuh. Ibu bersyukur wanita yang baik mah. Biar bapak orang mah rumah sempit, yang penting hati kita luas. Aduh genah orang teh nyaman. Mulai mah aing kieu wae yo. Ningali main bola out wae, da tipina leutik. Heudah nu gede nu leutik out eceung sepi. Marukana nu gede teu out. Sok kanu kitu teh da. Lanjut. Wanita yang baik, apabila suami tidak ada jaga kehormatan. Tolong nih ibu-ibu nih. Ini mohon maaf, ketika suami tidak ada jaga kehormatan. Perempuan dengarkan, tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumnya. Ketika suami tidak ada, jaga kehormatan, jaga harta yang ditinggalkan. Fa'aksiru doa, perbanyak membaca doa. Suami bekerja, ibu tolong istrinya berdoa. Suami dagang, ibu duha. Salaki usaha, ibu soli. Salaki kasawah, amparkeun sajadah. Eta awewe nu hade mah menjaga kehormatan, baik harta yang ditinggalkan ketika suami tidak ada. Ibu salaki eueuh teh momotoran, emang momotoran, OTW. Gareng teh sanu sok warawiri udah gede. Salaki teh cicing, lain warawiri, lain hidul, ulun wetan, kesempetan. Heun kadengingon. Jaga kehormatan. Tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram, paham tidak? Ini jadi fitnah kan gitu keterangan oge. Ibu itu sudah menjadi istrinya suami ibu. Ya nu ngeunaheun mah bersinergi antara suami dan istri, satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Salakina teh tani we haburanya. Salakina teh tani. Biasa we geuningan salaki rek kasawatir uang riung heula, geuningan dihau. Ya para seuneu bari guntang gantung binih jagong binih botol. Guntang gantung gaji doma. Baheula mana para seuneu aya gaji doma. Di mana rek sakola teh ajengan mualim pangarsa ustad. Abdi keur alit ngagoreng sangu teh sok make gaji doma. Ntak rada montokna ajeuna. Itu efek gaji. Imah jelema beunghar ditutupkeun gablek. Imah biasa-biasa we ditutupkeun pantonna teh malarang. Secara nu beunghar gablek. Bukakeun da dapurna koreng. Aya nu beunghar koret. Besan euceun. Cek salakina teh mama. Tah, bapak-bapak begitu dong. Wala tuqabbi, ba'da tasdid ditekan 2 sampai dengan 2,5 harkat, tidak boleh kasar kepada istri. Pandang istri dengan penuh kasih sayang. Panggil istri dengan panggilan yang disenangi. Dalam kitab Sulam teu meunang geragro anak pamajikan dengan kata-kata yang menyakitkan. Kenapa? Karena Islam itu tinggi dan mulia. Betul? Betul. Mama hatunya hayang dihormat, tapi manehna ngarendahkeun.
Mah raos lah disebut gitu. Ibu raos karena kalbu, umi raos ka hati sanubari. Mah bapak rek ka sawahnya, hek bapak ka sawah, mamah manek ngamparkeun sajadah, cek kepajengan ge lamun salaki usaha teh. Mamah nek usoli, lamun salaki dagang teh hei. Mamah manek duha, lamun salaki bekerja teh mamah manek berdoa. Mamah akan menjaga kehormatan dan harta yang ditinggalkan. Guda gidig sabaraha bulan ge jongjon urang usaha teh. Melangat udah gidig we otw. Ini salakina teh kasau mawa teh kokoneng pamereti dulurna nu ka Mekah teh kokoneng parang tinggi num di sawah teh kona teh pameret teh ti dulurna pan di urang lamun aya dulur tetangga baraya ka Mekah oli matu sapar marangihan bari ngareupeula balik di Mekah teh daratang deui mangihan mawa hayam mun mawa bakakak dibere teko mawa nog dibere kopea lamun teu mawa nanaon mah kacang dua kor mah patos. Ini salah kita kasau. Mah bapak angkatnya assalamualaikum, waalaikumsalam, baiti jannati, rumahku surgaku, rumah yang dibacakan salam. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan, jangan kau jadikan rumah sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Ini elingan bapak lamun tani nah hayang barokah watisarotan lang tabur. Hei tani anu barokah manfaat maslahat wudu heula memeh melak pare teh. Nah nabi ge petani melak korma pan abdas heula kormana sae azwa tuh aya di dieu tukang tani nu sok ka sawah wudu heula. Udut deui rek ka sawah teh udut. Rek ka sawah teh lain wudu udut. Tak sawah lega ge beak eta keong ning. Ini salakina kasau pamajikanana ngamparkeun sajad budakna masan bari sakol di Yayasan Pendidikan Islam Nurul Hud sareng sakola pangesa Salafiyah alhamdulillah masantren ya budak teh asan manfaatkeun da di pangarsa ge Imriti Kailani Johar Maknun Alfiah manfaatkeun nu deukeut nu jauh darata itu deket kalau kamu ngagarunu sia di warnet manfaatkeun pasantren budakna teh pasantren biasa we make mukena geringannya mukena tasik teh nyanya tuh hubul waton minal iman, cinta kepada negara sebagian daripada iman, betul tidak? Cintai dong produk dalam negeri laras teh nu di bordel komputer pan kieu tah kiblatnya sholli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala Allahu Akbar. Hebat wanita teh, suami bekerja dia berdoa, suami usaha dia sholli, salaki dagang manehna duha. Bangga wanita soleha beres salat duha pan mak baca dina katerangan baca istighfar, baca tasbih, tahmid, tahlil, agungkan asma Allah, baca salawat, berdoa kan Allahumma ingkana rizki fis samai, ya Allah kalau memang rizki di langit turunkan, lungsurkan ya Allah upami rizki di langit, dilungsurkan rizki anu leuwih ti materi. Naon bapana tukang tani inungna getos salat duha, budakna masantren apal Imriti, apal Kailani, juara musabaqah qiraatil kutub, lomba baca kitab kuning kahiji. Akhirnya anaknya dipergikan haji, dapat beasiswa sekolah ke luar negeri, ambil usuluddin syariah tarbiyah, budak balik mohon maaf jadi dosen. Tah rizki anak soleh, anak anu pinter teh leuwih ti materi. Anda jangan samakan antara hadiah dunia dengan rizki, beda. Allahumma ingkana rizki bisa mai, ya Allah kalau memang rizki di langit diturunkan kapinteran ka budakna. Tuh padilah keutamaan salat duha bapak tukang tani budak jadi kiai. Pangsilhu wa ingkana fil ardi, ya kalau memang rizki dalam bumi keluarkan. Salaki keur macul di sawah belut kalah. Kusok duha ditara duha orai. Tadi hari apa? Tadi hari Ahadnya pangersa jangan. Hei tadi Ahad kan?
Berapa orang yang berduha? Udut doi, batur duha, ieu mah duhon. Udut ayo. Ya Allah, ya Karim dikumpulkan geus umroh ya teh. Bu, ibu, suamieun ayeuna mah. Awas ya ini. Kudu berimbang atuh ngan ibu-ibunya. Bapak-bapak dengerin nih, terakhir udah 10:30, kurang 5 menit. Bu, untuk bapak-bapak saya akan menyampaikan tentang sholat berjamaah. Margi hapunten pangarsa pun guru kannya sudah jelaskan. Sholat berjamaah awal waktu di masjid. Begitu pangarsa pun guru mah wasiat bagenya. Yuk orang bahas. Hati-hati yang utara ke masjid. Hiji yang utara ke masjid, yang utara sholat berjamaah awal waktu di masjid tanpa ada uzur syar'i. Yarfa'ullah barakata min kasbihim. Diangkat tah kabarokahna hartana teh ku Allah teh. Utara salat berjamaah awal waktu di masjid mah tanpa ada ujur syar'i, diangkat ku Allah kabarokahna hartana. Geura rasakeun. Pangala badag, pangala gampang tapi ciga cai dina daun talus urutna. Ayo bulak-balik kadinya, bulak-balik kadinya, bulak-balik kadinya. Introspeksi diri, muhasabah. Pangala gede kunaon jadi kieu. Mungkin selama ini Anda lalai dalam menjaga salat 5 waktunya tidak berjamaah. Eta we. Kupingkeun dia, kudu berjamaah salatnya awal waktu. Lebih utama, saya bahas satu persatu. Bacakan di dalam penjelasan. Barang siapa yang melaksanakan 2 rakaat sholat sunnah samemeh ngalaksanakan sholat subuh leuwih hade tibatan dunia jeung eusina. Tuh Mas Intan berlian eleh ku kautamaan sholat sunat 2 rakaat memeh ngalaksanakan sholat subuh berjamaah. Eta teh sunatna ajengan, apalagi sholat fardunya, betul tidak? Tingali barokah nu ngajaga 5 waktu mah salatna berjamaah. Anakna aya nu jadi anu tuh lain bongkeng nu tara ka masjid riweuh we kahirupan teh. Sakana narkoba teh apa juhna teh. Rumah tangga kuluduk moal panggih dordar we ayo. Keharmonisan. Salaki ka WC dompet acak-acakan. Laki sare nomor HP di tareangan dibuka. Laki aja ge moal bodoh, hapus pesan sebelum pulang. Lain serius ada gitu sok sia. Lain serius. Sanajan dihapus, Allah Maha tahu apa yang kau tulis dengikeun da. Benar sanajan dihapus oke. Allah Maha tahu. Bata kudu bijak, kudu cerdas dia menggunakan media sosial. Boleh tanya nih ke teman saya. Wallahi billahi tallahi sampai hari ini detik ini saya tidak punya pin BB, saya tidak punya pin WA. Madaratna loba, maslahatna ge seueur. Kumaha ka urangna kudu bijak, kudu cerdas tah ngagunakeun media sosial teh. Paham tidak? Manfaatna aya teh? Aya. Ieu madaratna coba berita hoak tanya kudu aya ieu filter lamun aya berita teh tabayun klarifikasi ulah langsung share. Laras da pakades zaman kiwari teh panan Masya Allah ya Karim kau ning aku sadaya nak meureunnan mun salaki gering teh urus lain dipoto teh di masalah gering teh dipoto jadi keun status heuri we da heueuh sarabal teh teh da ai batur disapa sedang apa ka batur di mana lagi ngapain sudah makan belum pamajikan nyesel ya pamajikan nyesel teh nah kan kalau itu aya sok aya wae hiji jion teh dah imahna teh aya pantauan Bu Ibu jadi sholat sunnah 2 rakaat memeh ngalaksanakeun sholat subuh berjamaah langkung tibatan dunia sareng eusi. Nah gitu. Ieu mah pembagian daging kurban ngantri sakantong. Aya sholat subuh teu ngantri sok sedengikeun. Leuwih hade teh dengikeun sholat subuh berjamaah teh daripada dunia jeung eusina. Itu sudah sepakat seluruh ulama tidak ada keraguan, betul tidak?
Kita mah ahli sunnah wal jamaah. Iya sholatnya berjamaah. Ahli sunnah wal jamaah, ahli sholat di imam. Gitu wae hidup teh. Sal sakabeung mah bukan salah kita dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek pamajikan teh adan, heueuh lain komat. Saya tahu lain kamar sigit, ngadat teh udut deui. Aku banget gitu loh. Bu, Ibu, barang siapa yang tidak melaksanakan sholat isya tidak berjamaah tanpa ada uzur syar'i, Anda baca dalam kitab termasuk kelompok munafik. Itu kan keterangannya. Saya kan tadi kenapa saya datang selalu awal, hayang ngajaga ngaraksa sholat maghrib isya berjamaah. Saya alhamdulillah ikut berjamaah di masjid Baitur Rahmah ya. Itu kan masjid itu, alhamdulillah. Hati-hati loh, diangkat keberkahan hartanya bagi mereka yang tidak melaksanakan sholat berjamaah tanpa udzur syar'i. Saya bilang nih penjelasannya. Ibu, bukan salah kita, tidak nyaho, teh karena pagilah ganjaran teh. Mama gurunya kok salah. Yang bapak teh asam urat, manya asam urat ngaladan. Asam urat. Alah, eta kamasingit asam urat. Disampur ngusap degoan. Katanya asam urat. Ari ngusap kuat. Saya tahu. Rematik, aduh tariris rematik. Aduh, ari kakulah teh rematik yang ngusap. Sok kesal kan gitu teh da. Sing sakapeung asam urat rematik lah. Darah rendah, imamna sok lila, babacaanna urang mah sok lieur. Darah rendah, gapleh kuat. Beungeut rajet ku bulau ge nakeun we. Engko darah rendah tapi ludo tarungkul opatan teu ngajongkeng nih. Awas ya, Bu. Kang. Panggilan Allah lebih utama ya. Saya bilang nih, panggilan Allah lebih utama daripada panggilan tak terjawab. Awas tak. Mun aya muazin mengumandangkan azan, jawab. Nges. Hei. Cara batur tingali berkah dagang tanina. Aya merekan, mohon maaf. Tutup sementara ketika sudah tiba waktu sholat berjamaah. Diarahan batur mah tokona. Pangasanya upami tos ngalaksanakeun ibadah haji, anu tos ngalaksanakeun ibadah umroh di Madinah, di Mekah. Dah ketika kumandang azan mah tutup sadayana ge toko teh. Halas suruh muskilah. Sudah, saya tidak mau berdagang. Berangkat ke masjid lebih utama daripada berjual beli yang belum pasti ta. Padahal itu mah geus bubu, ganjaranna ge gede, pahalana ge. Ieu mah ngadan teh hayo ngantongan minyak. Ciwe ngadan teh eta mah. Ya eta soal amburannya ulah dipakai nyeri. Ada orang menerangkan iya teh dah keur kanyaah kadeudeuh. Coba kalau hidupnya berkah, hartanya berkah, keluarganya sakinah mawaddah warahmah, punya hatinya tenang mutmainah, kan yang bahagia bukan orang lain, Anda sendiri. Ngerasakeun program ta. Tutup ketika kumandang azan sampai selesai melaksanakan sholat berjamaah baru berdagang lagi. Gitu nu sukses mah. Sanajan badag ge tokona ai teu salat berjamaah mah kumaha tuh nek hasil barokahna eta batur mah kitu pangeus dimarekan. Mohon maaf toko kami tutup sementara ketika tiba waktu sholat berjamaah. Nutup berkah alhamdulillah. Tengirangan amalkeun. Da buahna tina ilmu mah amal tuh laras teh. Amalkeun. Anu kana material nutup, anu kana toko emas nutup, alhamdulillah Pak. Teu ngirangan omset target teh henteu. Gitu. Waktuna salat Jumat-Jumatan langkung berkah. Ya mah waktuna salat Jumat cicing di pangkalan majarkeun teh eueuh saingan. Penumpang eueuh, si eta mah ban kempes coba. Waktuna Jumat mah Jumaan atuh. Majarkeun teh eueuh saingan yo. Da batur majar umaah. Di dinya we olangan.
Bu, besok tuh subuh tuh, hei, mari kita jadi pejuang subuh berjamaah, betul tidak? Iya, berkah, masya Allah ya Karim. Bu, asam urat wae, salaki ecuk. Ari ke masjid di desa caket ya. Cek urang mah awal 2 jam ke masjid teh moal. Moal coba tapi kesel sangat pemana saya eta mah keur hirup tara ka masjid. Geus maot ka masjid coba panghareupna. Dihareup mayitna. Batur nangtung saya eta mah ngagoler ajengan. Wah, ka era jelema teh. Coba ari keur hirup tara ka masjid. Ari geus maot panghareupna. Batur nangtung ngagoler saya eta. Tapi dah begitu datang mayit teh karpet ge ngomong, "Mang, ka mana wae?" Jadi saya teh mah ka masjid teh sakali bae bubuhan maot. Aya anu kitu. Sok sieun minantu euceu we. Hei, sholat Bapak dan Ibu itu sajalah, mohon maaf karena sudah setengah 12. Ibu, mohon maaf. Ibdun nafsi, memelihara diri itu hukumnya juga wajib. Tubuh ini punya hak untuk istirahat, betul tidak? Aya teh sakantenan tadi teh aya pamundut ngadapi doa ti sadayana pangersajengan. Kuasilah fadilah kautamaan orang membaca surah Fatihah. Tawasul 50 dintena pangersa ajengan Kiai Haji Usman Nawawinya bin Suranta, mudah-mudahan almarhum hapunten sakali deui dijadikan ku Allah ahli surga, amin. Amin. Atuh sadayana ahli waris beuh putrana, putrina, cucuna, mantuna sing tiasa raskeun perjuangan anu luar biasa nyata kedah dilanjutkan ku ahli warisna, amin. Amin. Bibarokati Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya. Terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.